ketika kita baca Quran, godaannya itu banyak sekali. Ya Pak. Baca Quran teh godaan membaca Quran itu banyak sekali. Setan menggoda manusia supaya manusia itu kena baca Quran. Digoda naona baca anak-anak. Baca anak beres digoda naona socana maca Quran kadang 10 menit geus tuluh deui nya. Maca WhatsApp sapopoe teu tuluh-tuluh. Pun bojo eta mah moal contoh batur, pun bojo we. Di subuh di karek sare eta maca WhatsApp we. Quran 10 menit, aduh tos dulu senapa tuh gitu. Hari WhatsApp kerek ke disada dibuka, simpan disada dibuka deh. Gua makan teh. Sampai ka maca Quran 10 menit asa pangsolehna salam dunya. Masa WhatsApp sapopoe asa teu maksiat kau. Seperti godaan baca Quran itu banyak sekali. Karena apa? Karena setan menggoda kita supaya kita seperti itu. Keun we maca Quran. Keun we alus bacaan Qur'ana. Tapi eusina teu apal tah seueur gitunya. Sampai orang sekarang ini lebih tertarik untuk, bukan tidak bagus, silahkan bagusnya, untuk memperindah bacaan tanpa memperindah isi dan juga amalan Quran. Sampai gitu atau demi kaya musabaqahnya, musabaqah tilawatil Quran. Dimusabaqahkeun Al-Quran teh boleh tidak silahkan, tapi nu paling penting mah eusina setan berusaha agar manusia itu seperti itu. Dan ternyata kalau saya baca hadis, ternyata setan itu memiliki nama. Kusin kuring kasih terangkeun di dieu. Setan teh gaduh nama atau gaduh artinya boga ngaran. Ya. Anu memang ngaran-ngaran eta tergantung turunanana dan memiliki tugas dan fungsi masing-masing yang berbeda. Kalau tidak salah saya pernah menerangkan di sini. Insyaallah di 5 hafalan kuatkan. Aya setan anu ngagoda jelema supaya jelema teh dina salatna poho wae. Terang teu Bu, masih kena emu teu, Pak? Masih kena emu teu? Gelap deui pasti jawaban katanya. Kusin kuning pernah dibahas di dieu. Sabaraha kali eta teh. Pohon deui beberapa bulan ke belakang minggu kamari ge usah terangkeun naon Pak. Ah kitu we cenah. Kayu mah teh. Pak, ari tadi ngaos naon? Ah kitu we, heula ge usah mah kitu tah. Jadi ternyata setan yang menggoda manusia ketika manusia itu sholat namanya khanzab. Naon Pak? Khanzab. Setan ini menggoda manusia nu kayak gitu lah nya. Sebab ayat 10 nami setan teh Pak. Yang pertama, setan yang menggoda manusia ketika manusia sholat. Sholat kan digoda ku manusia teh nya. Saha? Ieu namina teh Pak. Tah ieu. Jadi setan yang menggoda manusia ketika manusia itu sholat tapi nanti khanzab. Secara bahasa khanzab teh hartosna melupakan. Jadi setan ini melupakan manusia ketika kita sholat. Ibu nuju sholat Allahu Akbar, setan langsung ngegoda Pak. Can sholat wae geus digodanya. Allahu Akbar. Kan aya hadisna. Ketika adzan dikumandangkan, setan itu lompat di masjid wa huwa duratun. Setan itu
lompat sambil kentut. Hitut Pak setan teh. Geringan setan ge hitut siga urang. Ngan kumaha bau na hitut setan apal teu Pak. Hitut jelema wae geus bau ka setan atuh mah ngan teu kaambeu gitu kan. Ngan teu kaambeu hungkul. Jadi ketika setan itu ketika ada setan lari kan ya. Dina hari sebutkan sampai 10 mil lompat nate. Terus beres adan kamasih deui setan teh buat di ayahnya. Terus gitu teh komat lompat deui setan teh sieuneu. Terus beres komat kamasih deui setan teh. Pas jelema salat si setan aneh nate teu lompat kitu teh. Mun lompatnya anu keur salat teh. Tapi setan dina hari sebutkeun hadis riwayat Muslim yakhtiru bainal mar'i wa nafsihi. Si setan khandaq teh yakhtiru hartosna yakhtiru teh ngagerentes dina hate uzkur kaza lima lam yazkur qablahu. Ingat ka dieu yang sebelumnya tidak ingat aya khandaq. Maka kurang upami dia sholat ya sok sering dieu Allahu Akbar teh emut ka ditu ka dieu nya Persib main euy kumanya nya jeung rata-rata Pak upami main Persib setengah 7 upami magrib main 1:30 ada jam 7 eta teh nuju rame-ramena Pak sholat heula Persib beura sholat tuh sampai ke jam 12 gitu. Ya, Persib mah sampai ke jam 8 atau Persib Persib geuning mah sholat heula we. Baik, inget ka Persib sampai ke eta mah aya pas gol teh Pak, kadenge kan tatangga teu sholat. Gol eta imamnya dihegeran. Abus euy. Atuh batal sadayananya. Upami imam batal Pak, makmum batal teu? Henteu. Bayakna teu batal, mau bereskeun salat teh imam kudu mengulangi lagi. Ngan kengeng teu Pak upami urang ngabatalkeun salat dengan alasan sapertos kitu kengeng teu? Orang dia sholat Allahu Akbar yo gegeran batal pan ya upami ngahaja kayaknya kita orang batalkeun dia sholat orang tanya hayang ieu nya hayang jajan yo kayaknya teh sebenarnya itu kada syar'i Pak henteu hitut buang air besar ngan pirak we buang air besar di masjid tak hontam Utur kata di malamnya itu qablahu Rasul teh. Anu sabaca teh inget setan. Ingat kepada apa? Biasana serius urusan akhirat Pak. Nuju salat mah inget nanya. Upami ibu salat anu di emut ku ibu urusan akhirat urusan duniawi ya. Urusan duniawi ya. Da jarang nuju salat kayaknya emut kana maca Quran. Dah ke maca Quran emut karena urusan duniawi. Karena apa? Setan tidak mau orang ketika sholat ingat kepada Allah, maka urusan duniawi di dina. Saur Rasul eta teh namina khandaq. Upami anjeun sapatos kitu meludah ke sebelah kiri. Jadi lamun ibu ke sholat poho bacaan Quran, setan ieu teh sampai kacrot ke sebelah kiri. Di dunia di masjid sini kecelakaan kabayang ya kabayang dulu teh imam pan imam masuk diturutannya imam teh poho atuh kumaha kan kitu imam mah aduh saur Rasul kedah meludah ke sebelah kiri kecrot teh imam teh sama umat gegeran itu nya imam itu nurutan we kitu akan ketika makmum itu ketika imam lupa kan ya kuartal satu mah seperti itu. Dan yang pertama kali digoda oleh khandaq itu adalah imam Pak. Sabab naon imam supirna.
Lamun imam geus teu bener bukan berarti makmum tidak benar. Biasana sok pabaliut imam mah maca Quran teh gitu ya. Mari pa nuju usum tarawehan gitu kan. Sunat teh kan gampang, garampang paronok kesimpuling mah Bu. Ibu di dieu ngaos paronok teh paranjang awe taraweh. Paranjangnya paranjang teh surat An-Naba awalna we hungkul. Artinya paronok eta surat nu pondok hilap wae da leureus simpuling mah. Kan sering ieu teh geringan surat Al-Asri pahirejeun Watini gitu kan ya. Al-Kafirun pabaliut. Mutar didinya, mutar lagi. Wa budu mata budun, wa antum budu apa budun. Pabaliut. Eta teh punten digoda ku setan, Pak. Abdi mah hilap sebenarnya eta kamari. Eta teh godaan setan. Mata kudu ikhlas heula jadi imam teh. Ka hiji imam nu ikhlas. Makmumna kudu ikhlas gitu tah. Lamun imam panjang, makmum kudu ikhlas. Ngan rata-rata lain nu ikhlas imam panjang teh gitu kan. Sok we Pak. Maca surat An-Naba we taraweh rakaat ka hiji. Nembainya 10 ayat pasti di tukang teh dehem tuluy. Aham. Eta kondak. Ketika sahabat tersebut seperti itu, kemudian melakukan apa yang Rasul perintahkan, kata sahabat, betul Rasul, saya ketika sholat kemudian lupa, kemudian meludah ke sebelah kiri, saya menjadi khusyuk sholatnya. Lupa. Jadi lamun hayang khusyuk sok ngiduh tuluy kemudian gitu. Bukan, eta mah ti Rasul gitu. Da praktekna zaman Rasul mah sholat teh kutane. Upami bade ngaludah saur Rasul tong kapali kanan tapi kapali kencah hanapeun senal. Itu ada ayeuna kumaha ngaludah kan sok aya pupun dan nya rancangan simkuring aya teh sok keluar ludah. Bade saum bade teu saum sok keluar ludah. Harus kasih simkuring kan cenah ih ngaludah wae kumaha. Ya talak ge atuh teh. Nya atuh ditalak tuluy da atuh lieur, beresnya sok liurnya. Wadahan we atuh. Kadi ieu teh kontak Pak. Ya itu. Anu kadua saat sholat digoda teh jelema teh. Sholatna ieu teh yeuh jalan ieu teh hese digoda anak. Wah, ieu jalan ieu teh kuat teh khusyuk sholat teh nya. Naon? Wuduna. Jadi wudunya digoda. Aya di ngaranna setan nya. Saha namina teh ngaranna saha? Namina teh nya. Nah, katinggal Bu. Walhan Pak. Nu kadua. Jadi setan anu ngagoda urang. Ketika kita itu wudu namina teh walhan. Kade. Walhanun. Secara bahasa walhan teh harusnya sia-sia. Jadi maksudnya si setan ini menggoda manusia ketika wudu kahiji wuduna teh teu sampurna. Kade Pak. Rusuh wudu teh. Sampai kang ngumah panangan oge kan dikieu-kieu we hungkul aya panu kitu. Aya oge anu kumaha pas rambut banyak kan sanes rambut Mas kayaknya. Simbole sok sering ningal dikieu naonna tarangna hungkul. Aya oge nu kieu Pak kopeah dikieu. Kieu kopeah. Cek urang ngabuka we nya wudu mah ya. Pake deui. Zaman Rasul kenging banyak upami orang misalkan nganggo namanya teh sorban awe nya. Ibu upami sok upami bade wudu telah di tempat anu umum teu dibuka. Teu dikodok oge Bu. Ieu we hungkul biasa. Angge sapatu luhur hungkul diusap beres teu berat selama. Tapi tetap setan menggoda manusia supaya ketika wudu pun dia itu salah.
Saur Rasul asbigil wudu sampurnakeun wudu. Urang mah kadang-kadang komo upami misalkan alim katinggalin sholat berjamaah wudu ge rusuh. Berak lupa anu kieu tah. Rasa kok upami ibu wudu kieu pan ge nya teras kieu. Ieu naon kieu? Kan kedaana mah tamat mado wastan syaro dina hadisna teh. Tamat mado teh berkumur-kumur, ari berkumur-kumur kumaha? Kan berkumur-kumur. Tamat mado teh kan nama dina bahasa Arab kan ismul fi'li. Jadi nami fi'il tapi dari suara. Asmaul aswat punten. Ieu. Mad tamat mado. Sapertos jam-jam teh kan harus naon, Pak? Jam-jam apal Bu hartos aku? Jam-jam kumpul mohon jam kumpul itu jam-jam tamat itu artinya mad teh dikumur-kumurkeun wastan saro kadiekeun sampai kata Rasul kieu lamun anjeun istinsar teu nanaon teu istinsar pada waktu saum. Karena istinsar itu dimasukkan air ke hidung. Lamun kieu hungkul dilebetkeun teh. Saya dikieukeun tah lain dilebetkeun di emratkeun ka dieu. Urang teh hayang sampurna salat wudu wae kieu tah setan eta pak dikono. Ya, matak sim geuning kadang-kadang sok ninggal pun anak salatna kitu, wuduna kitu. Diperhatosan dosen geuning mah. Kieu. Eta naonan mado sareng Pak, mado kieu cenah. Ieu mah makan irung ieu mah. Aya de nu kieu aya Pak. Biasana ibu-ibu hayang mancung. Salah sih murid maka sok sering salat gitu ya. Tapi insyaallah di dewa moal benernya insyaallah. Mah ieu. Sering seperti itu. Kieu. Hari kieu naon deui? Ieu mah nyapakan irung atuh, bukan istinsar. Sampai kak dina saur ieu naon dina fikih sunnah mah sampai si hidung itu merasa naon ya Pak? Nyerang teh Pak. Sok Pak upama wudu kitu teh Pak. Nyerang teh. Tambah tara nyerang teh. Sahayuna we asa ka dieu kaluarkeun. Mengapa harus seperti itu? Karena apalagi ketika subuh itu harus dilakukan paleres-leres pas subuh mah. Kahiji menghilangkan kotoran, kedua ngusir setan, Pak. Karena apa? Karena setan itu tidur di khoisumihi, kata Rasul teh khaisun teh eta lubang hidung. Jadi setan teh puntennya ngiring obo di dieu sare di dieu setan teh. Mata Rasul mah ibu bapak upami tos kulem teh kahiji Rasul tidak memasukkan tangan ke naon eta ember teu, tapi dikumah heula teh kahiji sunah Rasul. Naon bilih kotor da keur kulem mah urang teu apa panangan teh ka mananya. Harus teh Pak. Saur Rasul cirina jalmi kulem teh panangan teu apal di mana ayana. Lamun urang kulem panangan apal keneh lain kulem eta masa sarean. Gitu. Kemudian yang kedua, istinsar 3 kali Pak. Masuk tara. Taranya. Karena apa? Itu salah satu upaya untuk mengusir setan dari mulut kita, dari awak urang gitu kan dengan cara istinsar seperti itu. Wuduna kedah leres Pak, terleres wakat. Kemudian cuci tangan dan sebagainya. Dan dalam hadis disebutkan seperti ini. Di antawis fitrah itu kebersihan itu di antaranya adalah membersihkan barojim. Barojim itu apa? Salah-salah wudu kan. Osok tara. Taranya. Ayo osok, ayo tara. Tara osok. Iya, tak sampean pun teh. Bersihan jari-jarinya.
Air nu aya jangwetan bersihan jangwetan Pak. Si murid mah deueuh atuh bersihan naon atuh. Sampai ka Rasul itu sering kali ketika wudhu saya sahur Usman, saya melihat Rasul itu ketika wudhu menamai lihya ngaingkeun ieu na. Subhanallah naon bilih teh ka kumaha. Rasul tidak ingin wudhunya itu digoda oleh walhan, makanya Rasul sampurna. Marah sahur Rasul upami orang wudhu katinggal naon apa? Di dieu nya sahur Rasul wailul lil alaqab, celaka bagi alaqab. Ngami teh namina teh? Geneung. Mumuncangan ya. Mumuncangan ieu naon teh? Geneung bahasa Indonesia naon Pak? Sahur Rasul teh alaqab nya kitu. Taraka kumbah cilaka. Mata kalau semua poe wudhu dikumahageun di langkungan sakitu. Sakieu tah. Ya. Duwi ka dieu Rasul mah poe wudhu teh upami sampean duwi ka naon teh? Betis. Sahur Rasul sok upami anjeun hoyong dipanjangkeun hoyong dicemerlakan wajah kalian, maka lebihkanlah wudhu kalian. Kenapa? Nulah teh salat. Ya, wudhu teh kenging pa di langkungan. Salat mah ulah. Para getol. Ya, salat subuh abdi mah ada getol, rek 3 rakaat kayak gitu. Teu kenging. Tah nu kadua wae. Tari adat aduh. Namanya 2 ieu teh. Nu katilu kayak orang tinggal apa di mimbar. Anu katilu setan anu katilu namina kieu Bu. Ieu tah. Nah, anu katilu zalitun. Aya setan zalitun ngaranna alus pisan Pak. Ieu budak ngaran zalitun. Ari teh ngaran setan. Gaduh kurang kali 3 Bu, nu ka hiji hondak, nu kadua wahan, nu katilu zalitun. Bahasa Arab unggul kabeh. Ari pek teh ngaran setan. Nu ka hiji hondak al-Ghifari, anu kadua walhan al-Afghanisti. Anu katilu zalitun al-Qalati. Gitu nya. Ari zalitun tugasna naon Pak? Gitu. Zalitun mah setan nu tugasna teh di pasar Pak. Jadi ketika orang sudah beribadah kepada Allah, makanya beres kita jelema teh kuduna beres, ieuna beres, digoda urusan naon, urusan ekonomi. Setan masuk di pasar. Maka sahur Rasul, tempat yang paling tidak aku sukai naon? Asuk. Pasar. Tempat yang ibu-ibu sukai naon? Pasar. Harus tahu. Bade pasar modern, bade pasar tradisional. Ibu-ibu resep. Bade swalayan kan swalayan pasar keneh nya. Sebut swalayan pas swalayan, ari suwa teh sorangan layan. Nah ini sorangan, beli sorangan banyak, neangan sorangan, terus walaya. Tempat yang paling tidak aku sukai pasar Rasul. Non markina ayah setan ngaranna zalitun. Ari setan ini ngagoda kumaha? Menggoda kahiji, menggoda penjual, nu kadua menggoda pembeli. Setan ngagoda penjual kumaha? Barang-barang natenya wailul lil mutaffifin nu asalna sakieu dikurangan. Ieu teh jeruk teh haseum tapi disebutkeun amis. Kade nipu. Ya. Sok sering nipu kitu. Meser beuteuy ceuk tukang beuteuy teh, Pak sae beuteuy ieu mah. Baunya bau atuh beuteuy di mana oge kitu kan nya. Moal ayah hileudan, da teu katingali. Pas ditingali di bumi hileud kabeh. Sok itu Bu. Atana pi jeruk haseum diamis-amis. Pas ngarawasan mah sok amisnya. Pas ka bumi haseum. Tuh, ih gede beda.
pas ke bumi hasil ternyata itu setan namina zaitun. Rasul pernah infeksi mendadak ke mana? Ke pasar. Ketika mendapati sahabat, beliau mencampur antara kurma basah dan kurma kering dicampur. Supados naon? Supados saya katinggalna saur Rasul anjeun Agus kanaraka. Nah itu. Ari ngagoda ka pembeli ngagoda naon, Pak? Ayat tuh. Kan ari penjual mah kitu. Ya ngurangan timbangan, ari pembeli kumaha? Ngasaan wae. Beli 1 kilo ngasaan setengah kilo. Teu paruh bapaknya. Atarapi pun teu pakir. Seringkali pembeli menawar harga nu teu euleum-euleum. Setan eta teh Pak. Ya. Hargana 10.000 Pak nya. Ditawar 1.000, tah kan dalam itu, atuh di mahal sakit setan kan we atulah mahal sakit oge nya. Komo aya Pak, aya tukang coet Pak, di mana? Di Padalarang. Dagang coet. Teu dipeser karunya, dipeser da loba coet teh kudu kumaha poe meuli coetnya. Hargana 50.000 ditawar 10.000 cik atuh ongkos di Padalarang kali geus sabaraha. Kadang-kadang orang sapertos kitu. Tah urang nawar dengan harga yang sapertos kitu eta teh bilih urang kagoda ku setan namina sabi. Kumargitos Isa bukannya apa? Sebenarnya aya 7 deui bukannya nami setan dengan peran yang berbeda-beda. Mudah-mudahan orang tepat diri na waktu sareng gelombang sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.